Fatali jika kecapan Presiden Jokowi ngenan teu efektifna pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun sawanganana. Cek Ridwan Kamil, PPKM di Jawa Barat dirong efektif di sababaraha sisi, tapi gagal tina sisi beki mahapuna jumlah pasien COVID-19. Satu tas rapat paripurna di gedung DPRD Jawa Barat poe Senin pasusore 1 Februari 2021, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun sawanganana patali jeung kekecapan Presiden Joko Widodo ngeunaan henteu efektifna PPKM. Ridwan Kamil netelakeun tina sisi jumlah kasus di Jawa Barat, PPKM memang henteu efektif. Tapi sababaraha indikator sejena leuwih hade satutas dilarapkeunana PPKM di Jawa Barat. Selesai jina jumlah pasien anu dirawat di rumah sakit anu turun 10%, tina 80% dina awal bulan Januari. Samalah indikator sejena nu ngaronja teh nyaeta kadisiplinan masyarakat, kawas warga leuwih tuhu kana make masker anu naek tina 50% jadi 83%, sarta jaga jarak tina 40% jadi 81%. Jadi kalau dibaca dari kasusnya aktif betul tidak efektif, tapi kalau dilihat dari saya nggak tahu provinsi lain ya, tapi kalau Jawa Barat urusan rumah sakit, urusan kedisiplinan itu baik, tapi kasus aktif tetap tinggi, tapi dengan catatan masih tercampur dengan kasus lain. Saya kira objektifnya begitu. Liantik itu Ridwan Kamil geng ngebrehkeun kritik na patali jeung elatna parobahan data kasus COVID-19 alatan gejet dina hambalan pamarentah puseur. Budi Hartati, Bandung TV.